Nini kantring nyerengeh seuri. Sabab anakna teu apal, sabab musabab lembur pada hiangan aman. Suwinta, uguh emang nak. Dipada hiang lemburna aman, saja lemana lu. Waninya si Kudi ngaganggu kana katingtriman urang pada hiang. Da ilaing mah moal apal, Suwinta. Saha anu ngajaga lembur pada hiang. Ulah sok balagu ilaing Suwinta. Memang buktos nak mak, di padahyangan mak salamina abdi ditunjuk jantan kubuku mak. Teu aya kajantenan naon-naon mak estuning. Aman we mak tingtrim. Di lemur abdi aman mak, sumpah tak abdi bisi majalkeun abdi bohong ka emak. Suwinta anakin. Ragapkeun. Ragapkeun omongan emak Suwinta. Ya, sanajan emak ayak di leweng belegedegan. Bari jeng nyorangan nyaung-nyaung di tempat. Bari teu aya anu nyaho ieu tempat. Ari lain ilaing anak emak sorangan. Emak salila nangapi ngajaring. Peuting mementa ka Yang Widi. Sangkan lamun pada hiang teh aman. Ma unggal waktu bari ilaing teu nyaho, ma mah ngalanglangan lamun. Utamana ti peuting ma nyaho sagarupana kaayaan di lamun padahyang. Sabab ma ngarondaan lamun ilaing bisi hayang nyaho mah Suwinta. Lain kuna naon sangkan ilaing salah ku kuwu jeung sakumna warga padahyang. Ngarasa ngeunah marenah tu maninah sarta betah. Suwinta ngahuleng kaget. Teu nyangka indungna anu ngalaku demit ngajaga lemburna tina sagala bancang pakewu. Duh, upami kitu, duh, hartosna mah teh ngajaga ngapi ngajaring pada hiang mah. Aduh, ampun paralut mah. Hapunten abdi mah, hapunten. Anu ngeunah ngarinah betah tumalinah di padahyang da puguh emak geuning anu ngajagana. Teu nanaon Suwinta teu nanaon. Sabab mah hiji indung sok sanajan syariatna indung pituin ilaing sorangan. Tapi kami Suwinta indungna padahyang. Emak ikhlas rido Suwinta. Ngajagaan lembur. Lain kuna naon sabab saha indungna anu teu nyaah kanu jadi anakna. Sanajan jauh komo deukeut. Sanajan teu dipenta ka nyaah mah ngalir we moal aya sudana. Duh, atuh nuhun emak. Name ka hartos ku abdi eta sasauran emak teh. Ngeunaan emak jadi jawara Suwinta bisi hayang nyaho mah dengekeun ku ilaing. Hati emak teu bisa cicing. Ningali kasangsaraan rakyat leutik anu dikakaya ku para jawara jahat. Dipake lahan kahirupanana para jago. Dipenta harta bandana. Malah teu saeutik para mojang anu dipaksa. Lamun ngalawan pastina dianiaya nepi ka binasa. Sabab arinyana para jawara ngarasa aing jago. Henteu batur. Elmuna saukur dipake kajahatan. Nu matak emak ngulik elmu kajawaraan. Anu eusina sagarupa jurus tarung Suwinta. Sarta elmu kanugaran jeung kadigjayaan. Nya eta tujuan emak mah. Pikeun ngabela rakyat anu kalinas ku kajamna para andar-andar anu jarahat. Kitu maksud emak teh Suwinta. Oh, eta dasarna emak janten jawara kanggo ngabela rakyatnya. Rakyat anu reman dianiaya. Ha, emak teh boga tujuan Suwinta.
Janten alasan abdi ditunjuk ku mah kedah janten kubu. Naon atuh alasan emak teh, mak? Sifat abah hidup nyepres pisan siga hidup, sawenta. Pinter ngolah lembur. Sabab sanajan abah ilaing teu bisa bela diri, tapi pinter nata lembur, sawenta. Pinter bapak silaing teh. Buktina pada hiang mual maju siga ayeuna lamun henteu ditata di kokolahkeun ku abah hidup. Sarta ayeuna diteruskeun ku ilaing. Ngan aya kalemahan abah ilaing oge heuh aja lemah. Anu jadi pikiran emak waktu harita kitu sawenta. Naon atuh anu janten kalemahan abah jenatna kapungkur teh mak? Abah hidup pinter ngolah pepelakan nepi ka panen jeung masarkeun hasil bumi tina lahana. Sarta abah ngabina warga diimpunganana dina sagala widang. Atuh teu aneh lamun abah jeung wargana sugih mukti loh jinawi sawenta. Kalemahanana abah teu sabar. Nyeta loba jelema jahat anu ngulincer ngarampok raja kaya. Raja kaya dirina sarta wargana. Hal eta iwal emak anu apal. Numata posisi emak jadi ngajagaan abah. Hanya kal aya apesna nalika emak balanga. Abah aya nu ngarogahala. Lamun ingat kana eta kajadian emak teh ngerasa sedih. Ngerasa sedih. Kawin. Tas ingat ka bapak hidup ai nu ngarogahala. Sedih, sedih pisan mah teh. Ngadadak paromana nembongkeun ka sedih inget kana kajadian salakina perlaya di kakaya para jawara. Lantaran salakina mertahankeun raja kayana. Suwinta sorangan bisa ngarasakeun. Hanya kal waktu kajadian manehna teh keur leutik keneh. Tapi kiwari hate Suwinta mimiti melang jeung Hariwang. Sok sieun dina hiji waktu kalembur aya kajadian anu sarupa. Kaalaman ku bapa sorangan nyatana diranjah jelema jahat. Utan masih keneh aya jelema jahat di luar padahyangan teh emak. Abdi janten melang Hariwang mah duh. Seun aya bancang kapakewuh we di padahyang mah. Namatak eta alasanana emak teh sawinta. Hidup kudu ngalap ilmu kajawaraan. Teu saeutik para jawara anu jahat lantaran ngagem ilmu kanugaran kadugalan ngelmu anu kotor. Temahna jadi sombong asa aing pang jagona. Padahal hirup mah teu aya anu jago. Sabab di langit aya langit deui sawinta ragapkeun ku silaing. Tapi parandene kitu. Genteng-genteng ulah potong. Ilaing sawinta jadi pamimpin kudu masagi ilmuna. Ilmu lahir, ilmu batin. Lainkeun ujub ria takabur kade sawinta. Lain keur sombong. Omat, omat. Tapi pikeun ibadah ngabela rakyat tina sarupa gangguan ti jelema-jelema jahat. Dasar siluman sia, rasakeun serangan kaula. Hiat! Suwinta langsung muncak ka luhur sakna sukurana jongklu orai sanca kuat kembang kieu. Kubrak awakna kana rungkun. Nalika Suwinta napak deui kana taneuh, sakilat buntut korai sanca ngababuk awakna. Ngabledag. Ceng! Awak Suwinta ngacleng kubrak kana rungkun anu bala. Aduh, adeh! Pikeun hiji bongan sumpah nu harita tayap.